Katanya euy. Duh. Reuas ya. Naon nya hayang modol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, setelah kemarin kita penelusuran mengambil apa jimat batu batu sebuah batu ali, gitu, mendapatkan sebuah batu ali. Dan ini ya barang yang kemarin kita dapatkan di suatu makam yang benar-benar angker gitu. Iya. Jadi setelah kan kemarin kita dapat, saya sama Ajun pulang. Nah, ini disimpan di sini di rumah ini, rumah Idik. Dan ini mengalami beberapa gangguan. Seperti apa aja? Ya biasa, kokorosakan, kupurusukan, kikirisikan. Bahkan pintu air kan? Ya, pintu buka tutup sendiri. Dan itu terdokumentasikan. Pintu terekam. WC. Pintu WC, WC, iya, pintu WC. Eta euy. Naon eta euy? Jam sabaraha enak? Jam 1 euy. Wah, naon ya euy? Video video ah. Saya naon-naon ah. Ya euy. Aing keur saha si anjing. Aduh, si anjing aing. Subuh-subuh anjing naon eta? Wah. Aduh. Oh, ceritanya. Astagfirullahaladzim. Naon eta euy? Ini aing enggak lah. Astagfirullahaladzim. Naon eta nya euy? Duh. Reuas ya. Naon nya hayang modol. Ya, kita coba untuk menetralisir barang tersebut. Dinetralkeun. Ya, dinetralkeun. Netralkeun. Tapi ini memang bagus ya guys, bisa kalian lihat ini batunya memang wow, mengkilap semengkilapnya wajahku yang ganteng. Dan ini sangat berpengaruh kepada kehidupan Idik gitu, batu ini. Dia itu sering mendapatkan bisikan bisikan kredit, kredit, kredit gitu. Dan sehingga seterusnya sampai ke Bank Emok, ke Bank Emok, ke Bank Emok. Kayak itu bercanda ya. Nah, kita coba menetralisir, kita masukkan dulu penghuni batu ini, apakah dia marah atau gimana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, di mana iya? Di sini. Di sini. Iya, di nu iyain. Oh. Kumaha? Iya. Biarin saya ambil. Enggak. Enggak, kenapa enggak? Kenapa itu diambil? Ya kan ini mengganggu masyarakat yang ada di sana. Enggak. Siapa bilang? Siapa bilang anak kecil, anak mungil, Enggak. Nini-nini, aki-aki. Kan itu orang sana. Wah. Kenapa kamu selalu membisikkan Bang Emok, Bang Emok, Bang Emok? Kredit, kredit, kredit. Ah, itu mah dalam hati kamu aja. Iya, dalam hati gimana? Saya udah stres. Itu kan kamu butuh. Ya memang saya butuh. Ya, saya cuma bantu cari solusi. Kalau gak punya uang, ingin sesuatu, kredit. Oh, Bang Emok. Enggak, Bang Emok. Jangan. Bang Emok haram. Haram mah nya ibu-ibu jeung yo sok ngilu nganyuk. Nah. Belagu eta teh. Kan belagu butuh. Bereat. Itu boga nyasat. Atuh udah naon deh ieu. Anyar naon sok. Ieu kumaha ieu? Bae di ieu di sakuan. Ulah ulah di sakuan. Kemanakeun atuh? Jual. Tong dijual. Pakai bayar ke Bang Emo. So, tanggung jawab we. Kayak besi leungit. Nya bae leungit mah da teu berguna naon tah nganjuk. Kela poho, nah jadi bahasa Sunda. Yang dekat bahasa Sunda. Aku lupa. Oh iya aku hilap. Maafin atuh. Iya. Ya, dimaafin. Sekarang kamu harus kembali lagi ya. Gak mau. Kembali. Enggak. Kembali. Enggak. Jangar. Maksa. Nah lieur. Segera balik. Enggak. Nah tuh. Mantog. Yang tuang. Yang tuang. Urang oge kalaparan. Atuh, sapiring we. Embung. Apa? Balik, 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 balik. Balik. Naon euy. Tuh, kuat deh. Suku Nah, langsung cabok. Mimpi. Mimpi naon? Mimpi nyen konten urang. Heeh. Urang mimpi dikeprak, jadi kepraknya aneh. Urang mimpi ngeprak. Nah, itu di tongsis. Konten sarua deh. Nah, bisa Keur ngilem tadi teh. Nah, bisa sarua euy. Tadi teh urang teh pengen konten. Di mana? Udah di kuburan itu lah sana. Heeh. Nyen konten teh. Kasarean meureunnya. Tibra teh. Sugan teh heueuh aing mah nyeun konten. Jam berapa ayeuna ieu? Jadi sebenarnya Cing. Jam-jam. Jam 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 sabaraha? Jam sabaraha? 3. Oh, jam 3. Pantesan atuh jam 3 subuh mah. Mimpi aing sugan teh heueuh konten. Jadi terjadi nyeun konten atuh. Jadi ya terus mimpi. Oke, we tuh sugan karaka menundang mimpi. Heeh. Aing meong. Tulikeun ya. Aneh. Daerah Nyen konten mimpi nyen konten. Pas konten tuh aduh eta kelek bau.